Sing seueur atuh mamna sareng naon apa is teh? Hah? Sareng endog. Sangguan deui teu. Sangguan deui atuh. Sing pinter Ujang teh nya. Ari Ujang teh putra saha? Hah? Putra bapak naon? Sanami bapak teh? Sahanamina bapak Dede Rusman. Dede Rusman. Tadi malam ngecek mana yang malam nanti? Putra bapak Juli Pocong. Putra sa? Ada pocong. Yo, takut. Inilah artis kita, Faiz Muhammad Faiz Syarif. Apa is bade ka sakola moal? Baya. Bade sakolana kelas sabaraha? Hiji dua. Kelas TK, kelas PAUD. Waduh pinter euy makannya. Makan sore hari apa is? Ya. Makan sore hari. Maaf. Oh lamun gebuk ka gebuk teh mamahna teh. Maaf sore apa is teh nya? Bade ka mana tuh ayeuna eta? Bade oo. Pangnyenakeun kopi. Ayeunakeun kopi ku apa is? Nah, mamna saep teh. Teh Dewi ini. Anak kedua. Pangnyenakeun kopi, Bapak. Mana kopi, Bapak? Atuh senalna ulah tibalik wae. Maaf. Iya, jangan kebalik. Entah. Oh, udah, sip. Ambilin kopi dulu. Ambilin kopi dulu iya. Oh nah, iya. Tuh di sono tuh. Tuh di sono tuh di kursi. Tuh di kursi tuh. Ambil kopinya, ambil. Ambil sini. Bawa sini. Bawa sini pinter. Awas jatuh. Simpen di sono. Simpen. Nah, di situ. Pinter. Sekarang mau kemana? Mau main kemana? Main ke sono. Bade jalan-jalan. Bade nuturkeun apa is? Bade ke mana apa is nak? Saya ke mana? Berpapasan. Perwis, hoax ya. Oh, halo De Abi. Halo juga. Oh. Kade gebis. Angin sepoi-sepoi. Tiris eung. Halo. Tiris euy. Anjir aya euy. Aya nama benang ke si aya geura. Tuh siapa is tuh aya. Halo. Tuh aya tuh sigar asik. Wajin aya ngeunteu. Tuh ningalikeun resepeun budak mah. Ningalikeun tuh. Ya. Aya rating. Tiris urang mah ieu. Meni kuat ka ngahot. Budak dikitu. Ibarita gerek naon.
Kunaon atuh nah di hareyan wae nya. Di hareyan wae tuh. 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 Tuh di hareyan. Usaha di hareyana. Usahalah. Waduh aduh, jeung abah waduh, jeung abahnya eta. Jeung abahnya. Oh, jeung abah. Waduh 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 waduh. Waduh. Aduh aduh aduh. Aduh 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 aduh. Saha? Ngomon. Irha. Oh. Tamalendu. Tadi abi. Sok dewan. Ah, ada tuh. Cebuk cabak. Itu cebuk cabak. Andri mah nya ku urang dikit nih. Ya, Andri da urang apa? Pakana positifnya. Lah, saya gagal bah. Ah, hoak-hoak ke si Andri. Hayu si mah kok. Enggak nenan. Hilapeun. Geus di subrek acan. Subrek atau subrek? Sok di subrek heula tuh. Gampang. Geus di subrek. Suasana sore hari, guys. Ye. Yeah. Bu Hajina. Ngurangan umur jeung sa iya aing melipir euy. Ini cerah kieu nya maksudnya. Alus teh halodo. Heeh tuh.